geus satahun leuwih putus jeung si Aican. Sakapeung mah da sok kangen oge ka manehna nya kana kalakuanna. Di mana nya manehna ayeuna? Nah jadi kalau mikirkeun si eta nu geus jelas-jelas selingkuh hareupeun urangnya. Tapi can kabuktian oge sih manehna selingkuh. Suwe gara-gara baheula aing putus jeung si Nia. Jadi we balang sakieu. Hanjaka baheula selingkuh jeung si Uyun. Jeung si Nia putus. Jeung si Uyun oge sarua. Da teu bisa ngajajananana pemasukan ti si Nia. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Makhluk naon eta euy. Salah. Tapi asa wow euy di tempatna beungang mah. Ini loba hapuran gitu geuning. Si Ican lain ya. Kelah samperkeun ah. Kumaha nya carana menangkeun deui si Nia? Soalna eta aset urang ieu euy. Wah. Euy si Ican eta mah. Woi, Can. Kebeneran euy aya si Maman. Bisa dimanfaatkeun ieu. Jangan nyomblangkeun aing jeung si Nia. Yes. Hei man, adian. Ari maneh keur naon di dieu? Sugan mah tadi teh jurig jarian. Lah, suwe. Kade ya orang rek ngobrol. Dia ke lain. Serius ya ngobrol bisnis. Ngobrol naon ieu teh jiga nu penting wae. Deh, penting pisan ieu teh soalna nyangkut masa depan urang. Nah, terus hubungan jeung urang naon? Lah aya we pokona mah. Sok naon nu rek diobrolkeun naon? Jadi kieu ya. Cicing ya. Getek belagu. Ih, penting ieu mah ieu. Penting mah penting. Atuh ulah diletakan oge ya cari urang. Kaos manaon wae maneh mah. Ya enak dengan ada manis-manisnya gitu. Ya geus serius ya. Kumaha ya? Dek teu. Sip lah. Ulah sip, paham teu? Paham sih, tapi lain kuna naon ieu. Iya celi urang asa diletakan bulldog. Deh emangna aing anjing pelacak gitu. Aduh, atuh kumaha deui da meni garetek kitu maneh mah Kumaha siap teu? Siap. Tapi rada berat euy jigana. Jadi beratnya. Tenanglah lamun urang sejadian jeung si Nia, maneh hayang naon wae ogenan dibere. Dibere ku maneh? Ya ku kolot maneh atuh. Ari maneh kumaha Lah nya heuh atuh ku urang. Emang maneh boga duit? Kapanan lamun urang geus jadian deui jeung si Nia, otomatis duit bakal ngalir deui. Paham? Teu. Ih, aing maneh. Awak we gede, aya otak leutik. Atuh mah nya ari otak sagede awak mah sieunan meureun batur. Oh, heueuh nya. Aing bolong atawa nya? Lah, geus lah. Pokona mah isuk urang ka tempat si Nia. Nu geus tadi diobrolkeun. Isuk. Heueuh, Moal engke moal ayeuna. moal lah ayeuna mah anjing geus panas kieu. Isuk we, isuk-isuk. Atuh teu naon ari maneh niat mah meureunan sing erek aya panas sing erek aya hujan ge. Ari maneh geus boga niat mah lain jadi halangan, lain jadi rintangan nu kitu mah. Kan si Nia na bisi keur gawe ayeuna mah. Tapi heueuh sih. Jadi isuk wae. Lah gampang lah masalah eta mah. Koeng ditelepon heula nya si Nia nya. Tapi ulah dibajakeun cek urang heueuh. Gampang. Bebejana ceuk bos Ican gitu. Ulah kitu atuh. Kumaha atuh? Mana amun si Nia nanya. Babaturan urang we gitu. Oh cek babaturan urang. Oh, siap. Cek wae telepon heula. Sok. Kela jang tangan heula nomor si Nia nanya. Lah, kok layar aing eueuh leungit? Atuh da siapa becik aing naon nya? Emang Otak kumaha? leutik teu lagi awak we gede. Ieu layar aing leungit tapi aing kunaon ieu? Atuh da tibalik, Maman. Balik astagfirullahaladzim. Sarua wae ah.
Astagfirullahaladzim. Ari mana kumaha ieu layak. Balikeun. Ya, alhamdulillah. Aya deui. Maneh tuh dagenan awak gue gede. Hebat nih euy sakapeng mah. Ya lah jangan telepon heula. Nia. Atuh udah di pareuman. Hidung kabeh. Oh, hirupan heula. Heeh. Siap. Nia. Oke. Gila pisan diangkat na ai. Tadi angkat deh. Assalamualaikum. Salah. Mana keur di mana nih ya? Keur di imah. Aya naon kitu? Henteu. Jadi isuk aya babaturan urang anu erek papanggih. Ulah disebutkeun cek urang heeh. Saha nu ek isuk papanggih jeung uing? Aya pokona mah babaturan urang. Oh. Ek naon hek? Pokona mah aya sesuatu anu kudu diobrolkeun, penting ya mah penting ya. Saha sih? Emang sapenting kumaha? Ah pokona mah isuk we. Oh, nyangga satulah karep teuing kumaha maneh. Emang ieu papanggih di mana isuk? Panggil di mana, Chan? Belegu. Ulah tarik-tarik teuing atuh. Di mana? Di taman. Panggil di taman. Oh, oke atuh, ha. Sekalian, orang minta duitnya ke maneh. Dasar si borok kokok. Kebiasaan maneh mah. Yang sabaraha di? Teu loba-loba, 1 juta we. 1 juta. Mana can gajian ya? Ya cepet we, cepet lah, cepet. Oh, ya udah oke, ha. Engke duitna titipkeun ke babaturan urang ya. Oke, siap nuhun ya nih ya. Oke, assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Karena rasa pisan neangan duit teh zaman ayeuna teh. Kamana orang neangan duitnya? Kek. Itu sih kasih Nia. Tapi manehna keur gawe naon di dinya? Kesempatan ya. Sampeurkeun ah. Kamananya babaturan si Maman teh? Mani lila pisan. Oi, Nia. Oh, si Toleh naik manggilan orang teh karena suing rada tegang. Nia, keur gawe naon maneh di dieu? Pan keur nungguan maneh, Lin. Hah? Nungguan urang? Nya pan maneh Lin udah tidak si Maman ka dieu. Ah. Teu. Ah, nu bener. Beda we kamar si Maman ngomong rek babaturan ka dieu sakalian nitipkeun duit. Wah, nitipkeun duit. Kebenaran pisan ya orang keur butuh. Nya ketang Nia, urang nu dititah ka dieu ku si Maman teh. Mana atuh duitna? Oh ya. Tah. Oh, oke kesip nuhun. Ka mana Tole? Cenah aya nu diomongkeun. Oh, hampura euy, urang teh jadi, urang buru-buru nya. Ah, dasar si Maman cenah aya nu diomongkeun. Geus hek balik dewe. Teu bener si Maman mah. Lumayan ya orang menang duit. Di mana, Lek? Chan, biasa tos gawe. Mana ka mana? Ah, orang rek ketemuan tah jeung sini ya. Jeung sini ya. Heeh. Waduh, buah duit ieu jeung si Ican. Yang geus seorang buru-buru inditnya. Kemana maneh, Lek? Buru-buru pisan. Hampura orang buru-buru. Oh, heuh atuh sok ka Hade. Duh, sini teh. Geuningan. Ku si Maman dibejakeun henteu nya. Tah jam 8 di dieu. Ayeuna ah. Nya. Ah, bener si Maman teh ya teh. Orang sedang dan keren kieu sugan we ditarima deui ku si Nia. Geus jam 8 deui. Jadi moalnya si Nia.
Tapi orang percayalah si Nia, pasti si Nia boga kene hate ka urang. Kutunggu kau Nia, meskipun harus 3 jam. Gi, ngusap yuk ah. Hayo ngusap di mana? Biasa kan di itu tuh di balong si Duye. Ah, mana emang kebiasaan ngusap di balong batur. Gala. Hari itu juga sini ya. Oh, itu mah sini ya bener. Sini lain benar. Bener sini ya itu mah. Lain udah gelas Oh, nih. jung udah. Nya, Tah geuning si Maman. nya ari maneh tes di mana? Lah maneh teu bener. Teu bener kumaha nya? Kan kamari maneh nita uing papanggih jeung si Tole di taman. Heeh. Tadi urang papanggih jeung si Tole ngan kur dipenta duit hungkul. Si Tole. Kumaha maksudnya sih? Pan maneh kamari titah uing papanggih jeung si Tole leuh di taman. Lain si Tole nih ya. Terus saha atuh? Aduh, parah. Ari duitna kumaha dibikeun ka si Tole? Ya enggeus lah, pan nitahna ge kitu maneh kamari. Aduh, aing mah. Tapi da lain si Tole nih ya. Nu dimaksud ku urang teh si Ican. Hah, si Ican? Serius man? Serius nih ya. Jadi kamari teh si Ican papanggih jeung urang. Manehna nyarita hayangeun papanggih jeung maneh. Jeung anu hiji nomor hiji na ye. Hayangeun balikan deui jeung maneh. Hah, nu bener man? Bener nih ya. Emang iraha urang pernah salah. Terus berarti manehna ayeuna keur nungguan di taman? Lain nungguan deui. Janjian jam 8. Mangkat wayah subuh. Wayah lohor geus mandi, wayah maghrib, wayah asar, pokona kabeh geus dilewatan tah. Meureun ayeuna manehna geus lumutan di ditu nungguan maneh. Berarti uing ayeuna eka ditu. Heuh, jemput ka ditu sampurkeun. Buat hayu. Sing tere atuh gua tungguan karunya batur. Nia. Ke heula. Ari duit urang kumaha nu kamari? Cokot we di si Tole. Sebener ari sininya si Tole deui duit aing mau diembat keneh wae. Aing mending nguseup jeung si Anggi. Oh iya, itu bener si Aican. Si Nia tuh euy. Siap ah. Diantos bebeb Nia lah. Aican teh selami di dieu. Enten baby ya. Tuh, kali dia. Yang nyarios. Kemana wae nih ya? Kumaha damang? Aya wungkul, alhamdulillah damang. Aican kumaha eta rorombeheun damang? Aduh, apalin ti mana orang rombeheun? Alhamdulillah neng. Kamari terus dibedah, alhamdulillah damang. Bedah naon bedah rumah. Sana satu neng. Kamari sampean AA terus dibedah. Oh, sugante rumah AA nu tos dibedah teh ning jiga acara TV-TV bedah rumah. Si Neng. Aduh, Tarik teuing euy. duh, nyeri. Oh lu, maaf Neng, saking semangatna teh ge pendak sareng Neng deui. Si AA bisa bae. Cenah kamari bade nyarios. Nyarios naon? Jadi kieu Neng. AA ayeuna mah tos sadar. Kapungkur, AA salah. Punten. Tos ngahianati cintaan Neng ka AA. Kira-kira Neng masih bogoh teu ka AA? Sebenarnya sih masih kecewa gara-gara diselingkuhan kamari. Tapi sebenarnya abiknya masih bogoh sih Pak AA. Oh, lamun kitu mah berarti orang jadian deui ya teh Neng. Moal kayak salingkuh deui jika kamari. Jika nu atos-atos. Moal Neng. AA yakin ayeuna mah AA moal berpaling ke lain hati. AA sadar Neng. AA tanpa Neng hanyalah butiran-butiran cileuh. Serius Serius Neng. Hayong kan Neng balikan deui sama AA. Mau deh. Akhirnya orang boga deui duit. Naon Henteu Neng, henteu. AA bersyukur pisan ka Neng. Akhirnya kita bisa balikan deui. AA moal nyanyiakeun cinta nu ieu Neng. AA moal deui selingkuh. Hanya Neng seorang yang ada di hati AA.
Jadi bemper aku teh. Jadi baper maksud teh. Ya, akhirnya boga dedu ya tadi. Oke lor, terima kasih banyak untuk kalian yang sudah menonton. Pokoknya jangan lupa Like, comment, and subscribe. GPS Ciamis Channel, oke? Sampai jumpa. Dadah. Mantap. Tas.